Tah kira-kira anu naon carita anu paling unik lucu kumaha tah? Tah. Salagi muhun tah. Anu unik mah kieu tah cariosana. Muhun. Tah abah teh apel lami-lami mah nya. Kasih emak Kasih teh. emak teh. Heeh. Hujan gebret. Nya, nya. Aduh, tapi ingat we urang abah teh tos tos digawe tina bangunan. Muhun. Bayaran teh poe Kemis. Sedengkeun aduh boga duit keur apel ieu caritana Tah, teh. eta Tah, mah. Terus gajihan harita teh 400 tah. Tah terus kitu teh ah ini tuh hujan pada megat ojek ti Ngabelaan si emak teh. Ngabelaan si emak teh megat ojek teu Nya. teu menak. Aduh ka mana eta mah nekad abah ari ku cinta mah nya ku poek cinta mah poeknya. Nya, nya. Hujan anu badag ti dieu ti bager. Muhun. Leumpang ka Cilemu dawuh kendaraan di payung butut. Keplek meunang di sapatu abah teh gaya ti dieu teh. Heeh. Nepi ka Cilemu teh. Kuyumutnya. Muhun kuyum nepi ka Cilemu teh 6.30. Amun cek si emak teh sugan gelo cenah ku kuyumutan teh nya. Iya, ai cek si emak teh. Naon sih teh atuh jeung dipapayung butut teh nepi ka dibalangkeun ka paraseuneu. Nya. Teh sok maksakeun atuh ari hujan mah calik we cek teh atuh di bumi di wetan. Ulah sok ieu ke geus aya halodo cek teh. Nya. Eta teh demi cinta panginten emak nya. Demi nyai teh Tah, eta. anu tah eta. Da ingat bukan ieu tos gajihan karunya asa asa tanggung jawab sorangan mah. Ka indungna teh kudu ieu teh ah geus karunya geus teh. Jadi si abah ti lembur dugi ka bumi non lembur si Cilemu. emak teh mapahnya. Leumpang. Aeh aeh Mah kiatan kitu nya. Mah duit demi cinta demi Nya, nyaah kasih dana demi punya nyaah, nya, da karunya tanggung jawab sok sanajan can dikawin tapi aduh karunya bisa teh bukan dahareun kirimkeun beas hujan kuplak keplek baju ari cek awe teh atuh cenah ge make ieu dipaksakeun ka dieu jeung cenah Nya, nya. Bari abah teh sapatu teh da gaya nya abah teh apa teh kudu gaya di sapatu teh tikait kana pagar ieu meri kan sawah ditu mah kana galengan. Oh. Gebrus teh bari leueur teh abah teh. Di sapatu buatnya sanes. Sanes di sapatu hade abah teh Oh, da hayang kaogo teh ya. Sapatu adu panginten nya. Oh, gaya abah Kait. tikait. Da dongkap assalamualaikum. Heeh. Atuh cenah make maksakeun ka dieu nah hujan yang kapan inget wae sing karunya Tah, di situ eta ari cinta mah nya. Nyata ari cinta mah ning poek. Tah eta. Buta cinta mah geuningan. Susul we, Disusul meureun we. ka mana-mana trek beurang. Aya rek mana aya peuting. judul laguna teh abah mah Cing kieu. cing cing tah yang terang kumaha tah. Mapai jalan satapak ngajugjug ka hiji lembur teu karasa capena sabab aya nu diteang. Tah eta. Hujan angin dordar gelap taya pisan keur ngiuhan. Pas pisan. Sanajan awak rancucut teu paduli kajeun teuing.